Syekh Abdul Mubarak bin Muhammad. Assalamu alayka ya Syekhna al-Mukarram Sayyidi Syekh Musi Syarif ila Syekh Masyrahi wa Fataj Ma'arifi radiyallahu ankuma tahiyatan minna ilaikuma wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi baraka hawlahu liyuriyahu min ayatihi innahu huwas sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu hadiri, Allahu naziri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu ma'ini, wallahu bikulli syai'in muhit. Rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahman wasi'an birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Kahiji surat Bani Israil ayat kahiji, muka dua surat An-Najm ayat hiji ka opat. Amma ba'du ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Hadratul mukarram wal muhtaram guru urang sadaya pelestari generasi thariqah thariyah anak samulia pondok pesantren Suriyalaya, wakil takin pangarsa Abah kersana apa Kiai Haji Sirajudin Ruyani. Mudah-mudahan Allah senantiasa merahmatkan anjeunna, ngaturkeun kesehatan zahir batin anjeunna, sehingga teras anjeunna tiasa memperjuangkan dakwah Islamiyah dina thariqah thariyah anak samulia pondok pesantren Suriyalaya di ilahi kalimatillah wa hayyul uliyah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Lebih hormat Ibu kali Bapak Haji, mudah-mudahan rahmatku Allah anjeuna dia paling semangat ku Allah Subhanahu wa taala dina ngiring berjuang dina ngadawahkeun tekian pada pesantren Suryalaya ngalakukan syiar manakib tentang tosna di pondasian ku amalia-amalia pribadi anjeuna. Ikhwan akhwat rahimakumullah, khususna Bapak Ketua Lembaga Dakwah TKN Suryalaya Kabupaten Purwakarta Pak Jajah kali reng-renganana, mudah-mudahan dia beri al-quwah wal amanah ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadaya dipaparin anugerah keberkahan tina nilai-nilai perjuangan ieu sehingga pada akhirnya ia perjuangan ngarupikeun hiji asahan sekaligus pengisian kana ruhani urang sadaya ti Allah Subhanahu wa taala hakikatna batiniahna ti pangresa Abah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikhwani rahimakumullah, syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala kana segala anugerah kanikmatan ti anjeunna. Anugerah kanikmatan ijab tegasna kanikmatan diciptakeun kali anugerah kanikmatan imdad. Anugerah tina sabada diciptakeun. Anu paling agung tulinuhung nyatana anugerah kanikmatan Islam iman kali ihsan. Kanikmatan Islam dinikmati ku raga urang nganggo ilmu fikih buktosna urang dipaparin kanikmatan ngalakukeun salat, ngalakukeun puasa, ngalakukeun riung kampari ieu majlis. Kanikmatan ihsan nyatana kanikmatan anu dinikmati ku ruhani urang ngalakukan ilmu tauhid tegasna sadaya rengkak paripolah urang, pikir urang aya dina nilai-nilai akidah, aya dina nilai keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala sehingga memancar ti dirinya nilai tajalli Allah Subhanahu wa taala anu pada akhirna kadituna urang dia paring kamamuhan menikmati kenikmatan ihsan tegasna kenikmatan anu dirasakeun ku jatining rasa urang sadaya nganggo ilmu tasawuf ngalangkungan teknisna nganggo thariqah. Dina hal ieu thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Tasikmalaya. Nganggo Tasikmalaya boleh bagian tos. Alhamdulillah lebeut kanikmatan eta ku Allah dianugerahkeun ka urang wasilahna guru-guru urang terutama nu paling agung guru agung mursyid urang pangresa Abah Ano. Mudah-mudahan wae urang dipaparing kamampuan kanggo mensyukuri eta nikmat tegasna ngalaksanakeun sadaya amaliyah-amaliyahna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Begituna sami-sami urang haturkeun ucapan alhamdulillahirabbil alamin kali salawat miwah salam ka baginda alam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali keluarga ge para sahabatna ku ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Kalayan harapan mudah-mudahan salawat miwah salam ieu didugikeun ka para tabi'ina, itba'ut tabi'ina, wabil khusus para auliana Allah anu dimuliakeun ku pirang-pirang karomah hingga ka urang sadaya anu nuju sami diajar nyukruk galur sunah-sunah mantenah. Mudah-mudahan didugikeun ka umat akhir zaman wabil khusus turunan urang sadaya, amin. Anak incu buyut bao canggah wareng udag siur gayung katuncar maur batur kabeh sing meunang anugerah ti Allah. Di Purwakarta mah kudu kitu nyarita teh daresep kana budayana. Insyaallah sami budaya Jawa Barat keneh wae eta teh gitu. Ikhwani rahimakumullah, kesana apa apuntenah abdi. Ini jabutu palapung sabda kumapalang mudah-mudahan wae diringan ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani rahimakumullah, naon anu disebatkeun tadi perihal kenikmatan agung turlinuhung ieu sanes hiji kenikmatan wungkul ucapkeuneun oge sanes hal anu sapele margi wungkul orang-orang anu dipilih ku Allah Subhanahu wa taala anu ngaraoskeunana dina diantawis jami-jami anu dianugerahan eta oge rupi-rupi aya anu wungkul dibere ilmuna nyaho kana Islamna, nyaho kana imana, nyaho kana ihsana.
nyaho Islam teh keraga ngagunakeun ilmu fikih ngalangkungan mazhab, nyaho rukun iman teh keruhani ngagunakeun ilmu tauhid ngalangkungan firqah, nyaho ihsan teh kerasa ngagunakeun ilmu tasawuf ngalangkungan thariqah. Apa hiji genep 5 ihsan Islam, ihsan iman Islam. Apa tiluhur sausa pramut tihanap saibas dampa cek paribasana tapi teu nyaho ngagunakeunana. Maka apalna ieu meskipun manehna nyaho kana ilmuna, apa kana tasawufna, apa kana thariqahna, tapi teu nyaho cara ngagunakeunana, tetep henteu bisa disebut thariqah, henteu bisa disebut ngahakikat. Boleh disebut thariqah syariat. Sebab masih dina kerangka omongan atau tulisan. Boleh disebut hakikat syariat. Saur Kangjeng Nabi, fasyariatun aqwalu. Di redaksi nusanes aqwali, ari syariat teh ucapan kaula. Redaksi umumna syariat teh ucapan. Jadi naon wae anu patali sareng masih di tingkat ucapan atau tulisan eta syariat. Anu dibahasna bade masalah fikih, tauhid, tasawuf. Tapi masih dina tingkat lisan, tingkat obrolan, tingkat tulisan, teu acan aya kana pengamalan anu lebih jauh disebut syariat. Thariqah af'alun, tindakan pagawean. Ngobrolkeun salat karek diobrolkeun hungkul encan prak eta syariat. Ngobrolkeun salat ternyata prak Allahu Akbar, thariqah. Maka thariqah mah kudu daek gawe Pak. Gitu. Lagi thariqah mah beramal. Fasyariatun ahzum bi'ah, fasyariatun ahzum bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Eta dina kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiyah. Pangarsa akeh anu sok resep ngaduikeun eta teh apa nya? Syariat teh nyokot ajaran tina agama ngalaksanakeun parentahna ngajauhan laranganna. Haram halal jelas. Wong ieu surah apa dina obrolan halal jeung haram geus jelas sagarupana. Ieu syariat. Maka thariqah naon? Menindaklanjuti tina eta ahzum bi ahwatokal waro. Wa thariqatun ahzum bi ahwatokal waro. Thariqah mah nyokot sikap api-api. Maka dina tanbih ge kalimata sing arapik tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean. Tah bentenna orang thariqah sareng naon thariqah teh di dinya. Orang yang tidak berthariqah salat, zakat, puasa, haji. Sami nu ngabenerna orang thariqah aya hati-hati. Hati-hati dina syariatna salatna bisi kaluar tina hukum fikihna. Dina bagian batinna hati-hati salatna bisi aya rasa anu kaluar tina rasaning Allah Subhanahu wa taala. Aing ngapindah euy salat maghrib teh sunat jeung awabin jeung tobat jeung birrul walidain hifzul iman jeung syukur nikmat teh ka imah kunaon ceuk pikir pindah era bisi pajarkeun hayang kapuji aing salat di masjid loba-loba pindah ka imah. Orang syariat moal sadar yen eta teh pindah marehna ka imah disebut riya. Tapi ke orang anu berthariqah anu laras ngamalkeun thariqahna muncul cahaya ti Allah. Yaitu mayyahdillah fahuwal muhtad. Dipaparin cahaya ku Allah, margi terhubung sareng mursyidna. Eueuh, ke aing pindah ka imah teh da lain karana naon dia teh? Karena urang boga dugaan goreng batur ngaduga kitu ka urang. Terus buah-buah aing teh musyrik ieu teh. Nah, maka disebut musyrik. Pindah nati masjid ka imah lain karena Allah. Tapi boga dugaan batur bisi nyangka urang hayang dipuji. Bari eta teh dugaan cantang tu ayeuna. Laras teh. Boa batur ge hare-hare sibuk ku amaliyah teh. Boa batur ge teu mikir-mikirkeun ajar. Tuh, geus suudon. Orang berthariqah apik tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean. Mindahkeun tempat salat pribadina ti masjid ka imah dicahayaan ku Allah.
apik tilik jin babir dina nyiar jalan kahadean manehna pribadina nyareatan apik mikir ikhtiar sumping cahaya ti Allah may yahdillah fahuwal muhtad ngalangkungan mursyidna dicahayaan ku Allah salah cepet kaos kitu teh saur abah maneh jadi ria pindah di masjid ka imah sabab pindah maneh lain karena Allah tapi karena pikiran goreng maneh manusia gitu mikiran paduli amat rek mikiran atau mikiran nu penting maneh salat kudu karena Allah jelema rek muji rek ngahina rek mikiran rek henteu aing lain karena manusia tapi estu karena Allah subhanahu tah nu kieu moal medal sila apa upami kapanah geus gawe hade dihina geus barang bere dicerca nu kieu moal batak jadi gedag keanginan lembut kalinduan naon sababna aing barang bere karena parentah ti Allah ngalangkungan parentah guru urang aing nugas karena parentah ti Allah ngalangkungan tugas ti guru urang aing ibadah karena parentah ti Allah ngalangkungan parentah ti guru urang paduli amat jelema nu dibere rek ngahina rek narima paduli amat jelema nu dibawa ku urang rek syukur nikmat atawa sabalikna urang teu perlu karena respon manusia eta gitu bari sikapna hati-hati terus teu perlu karena respon manusia teh hartosna anjeunna bersikap hati-hati manusia teu nampi tah eta teu naon ieu mah teu perlu karena respon manusia ngahina dan memang mah ge hinaeun mah manusia ngagok goreng namanya ge goreng tara salat hinaeun da memang tukang mabok hajakeun aya nu kitu mah lain disebut musyahadah nu kitu justru omekeun ta thariqah teh ahzum bi ahwatokal waro itu tah bersikapna hati-hati orang-orang berthariqah pertama iktikad baik anjeunna berthariqah teh kamu ningkatkeun nilai bakti diri ka ilahi kadua disambut ku mursyidna tos aya mursyidna diambil bimbingan ti Allah cahaya ti Allah punten Pak Allah maparin hidayah henteu langsung ka urang punten ketika Allah maparin hidayah ketika Allah mengabulkan doa henteu langsung ti ditu ka dieu henteu lungsur ka Nur Muhammad ti Nur Muhammad diamanahkeun ka wali kutub tidinya disebar punten ieu saluranana ya disebar struktur kewalian di wali kutub aya dua asisten namina imam dua imam lajeng wali kutub punten wali autad anu opat di opat penjuru angin pasek autad di hartosna pasek bumi gunung pasek ruhani ieu wali autad tah aya dik nukoba pembawa informasi langit ka para pemimpin di muka bumi badai pemimpin Islam, badai pemimpin Islam, badai pemimpin kafir, Yahudi, Nasrani dipapari informasi ke Allah Subhanahu wa taala. Hanya kembali ke pemimpinna bisa teu narima informasi eta. Maka di antara orang-orang yang tidak mampu menerima informasi itu, mereka mencari orang-orang yang mampu menerima. Di urang mah ulama, meureun Yahudi, Nasrani dan sebagainya aya dukun sagala rupa. Tah tunya aya di wali nujaba 70 pami telepat dina kitab Jami' Usufil Aulia ieu bagian pemegang bintang gemintang dan lain sebagainya teras kahanap duwi ka 12 rijalullah 12 kewalian kadinya Pak sauran cahaya engke urang di mana posisina caket sareng wali anu mana tah wasilah teh kitu Pak caket sareng wali anu mana blos ya tidinya MLM eta teh Pak multi level mahabbah lain marketing multi level mahabbah dirinya MLM na blos kabayang Pak upami urang teu lebat kana jaringan eta di mana urang bade kenging hidayah ti Allah Subhanahu wa taala jaringan teh bahasa Arab robitoh urang robitoh ka pangresa abah di dia aya jaringan tras MLM tok ka abah lajeng ka pangresa abah lajeng ka kadituna punten ti abah lajeng teras ka pangresa abah anu teras ka wali kutub ka Rasulullah blos ka Allah saluran listrik di Jatiluhur Jawa Madura nyambung
anu pegat hiji kabelna nyambung moal ka Jawa moal salurana aya silsilahna aya tak pras aya silsilahna teh gitu kualitasna berbeda moal benten tembaga jeung emas kala kumaha ge moal sarua gitu tah hadirin ikhwani rahimakumullah ieu dibuktoskeun jaringan ieu dina doa urang cobi doa urang kunut Allahumma hdina fiman hadait ya Allah ya Rabbana mugi Gusti pari hidayah ka abdi sakumaha hidayah anu dipasikeun ka jalmi anu pari cing urang teh mikir teh maksud hidayah anu dipabari ka jalmi-jalmi anu dipari hidayah teh saha eta teh kedah ngawujud dina qalbu urang kedah aya robito Kang cing abilah paparing Kang naon sumangat tuh kaos paparing ka Kang kamari kasaha tapi teu nyebut ke jamana gitu nu mana da abi seueur paparing sumbangan teh itu aya paket 20 juta aya paket 50 juta aya paket 100 miliar anu mana ya teh ini mananya teu apa moal jelas paparing oge anggeus setelah ieu pek lumayan 10 juta akhirna teh kitu tah da teu jelas tapi upami jelas Kang kau dipasikeun kaos itu paket nu mana tuh anu 100 juta oh anu si anu mohon tuh aya robitona jelas alamatna maka ketika kitu upami urang tos uning ngajalurna kaos tadi maka dina mangsa Allahumma hdina fiman tah mana paparingkeun hidayah sakumaha Gusti paparing hidayah ka jalmi eta kitu maksudna man eta teh di dinya urang robito ka pangarsa Abah man eta teh mausul pan eta teh itu saur ahli nawah wa man wa ma wa atusawi mazukir wa hakaza zu inda tayyin suhir umum tapi umum teh tulisanana min itlaqil am wa iradatil khas anu ditulisna umum maksudna mah khusus umum man tetapi maksudna dina qalbu khusus aya robito urang ka pangarsa Abah kawas dina surat Bani Israil tadi bi'abdihi min itlaqil am di surat umum hamba wa iradatil khas anu dimaksud mah khusus nyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka jelas saya namanya urang we ngadoa eta. Allahumma hdina fi man ka mana-mana ka pangarsa Abah. Kadinya wa musyrik. Tah pertanyaanna kan kawas kitu. Ramai ya kawas kieu. Musik atuh robitoh teh ngabayang-bayang guru halamun teu meunang ngabayangkeun guru sok atuh kumaha rek ngabayangkeun Allah hiji kadua lamun ngabayangkeun guru jadi musik atuh sakabeh jamaah anu salat teh musik nah margina buktikeun hiji we ulah loba jamaah anu ke salat teu ngabayangkeun dunia sok kumaha aya nu biasa ngabuktoskeun Allahu Akbar aya nu inget ka pamajikanana aya nu inget ka salakina anu can kawin inget ka awewena nya siapa tadi mah meureun inget hayang namahan deui wae aya dinu inget kana dunyana kana sawahna kana jabatanana kana dunia pendidikanna sagala rupa aya mangga Pak upami ngemut dunya nilaina khidmat syahwat lawan jenis lainna khidmat syahwat upami emut ka mursyid khidmat syahwat hikmat zikir karituna nah da emut ka mursyid anu ngajarkeun zikir maka emut kana zikirna eta nah ese teh robitoh make musik lamun kekeh robitoh dimusikeun sok atuh papareun solusi kumaha gentosna robitoh dah kodrat kurang otak besar ether ar-ra'yul kabir otak besar ini tidak akan pernah berhenti dari bayangan dimanapun dan kapanpun tidur juga tidak berhenti Pak otak besar itu sudah kodrat ilahi kalau sudah kodrat ilahi dan lalu kemudian itu tidak bolehkan diharamkan harus ada solusi harus ada pengganti harus ada pengganti sepertos rentenir tetiasa kurang haram kodratna manehanana nyebutna jual beli gitu Pak diharam-haram teu paring solusi kedah paring solusi tos aya dina ekonomi syariah dina muamalah kumaha solusina
kumaha jual beli ngan sistemna jual beli barang dahulu itu uang diangsur pajak jika tu nambut artos lah 100 juta naon aya perlu ya mendesak abi teh ngabangun bumi tapi di tengah-tengah tiba-tiba abi di PHK akhirnya damel di dia dengan penghasilan kursa kieu ayeuna tidak sesuai kayak ku abi lah digentosan ditambahan 10% jadi 110 coba aja ulah atuh gitu mah haram bahaya karena hawatos ka ece hawatos ka akang katuang kateda eta artos ngadarah daging terus kamurang kali kotor terus duit kahana nauzubillahi min dalik urang keur hese ibadah teh di kotoran kieu we atulah ku abdi tukang jajal oge tukang bisnis mung nepi ka teu boga untung mah gitu sok bade meser naon 100 juta teh sebatar bahana mana tah ieu kieu we tukang ku abi dipesen eta barang apa mah terang barang we abi meser barang dipesankeun senilai 100 juta tah ku abi diical jadi 110 juta kantun kitu solusina teh eta tos aya dina akadna tanya kitu deui Robito upami ieu disebat musyrik paparin solusi naon solusina ngabayangkeun Allah jelas dan mau bisa kabayangkeun dipaksakeun lain munggo bakal jadi musik bakal jadi error dalilna parados jelas ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu ayat parados jelas di Allah atuh dina sejarahna parados jelas Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah dina kitabna ditahqiq Syekh Fadil cucuna dina kitab tafsir Al-Jailani hanya 2 pekerjaan para wali Allah para zuriyah Rasul yang jadi pegangan 2 di kanan kiri Quran hadis di kanan Quran hadis di kiri robitoh terhadap guru itu nyambungkeun qalbu robitoh nyambungkeun qalbu kana jadi guru ieu anu bakal jadi ngahubungkeun ruh nak nilai ulah dugi ka Quran aya hadis aya tetapi tidak ada nilai karena ruh urang teu nyambung hadirin ikhwani rahimakumullah tah ieu di dieu makana kunaon orang-orang toriko urang sering maca dina sejarah kadang katinggalina bodoh teu nyaho naon tapi ketika aya nu ngadebat ayo jawabanna teh itu ayo jawaban teh ketika aya masalah ayo solusina teh apapun masalah yang dihadapi dia mudah menghadapinya kunaon ternyata iya Belanda pernah kebingungan menghadapi minoritas muslim sedikit tapi edan ieu ngelehkeunna ka Belanda ketepea bisa jadi meriam ka dituna sementara di sebagian lain aya mayoritas muslim tapi tidak begitu kuat mudah dipatahkan akhirnya Belanda karena kebingungan tentang Islam dia mengutus Snokkhurgronje teliti tentang Islam Snokkhurgronje berubah nama menjadi Abdul Ghaffar menjadi muslim duka muslimnya teu nama teu apalnya 25 tahun saur informasi para muarikh atau sejarawan beliau nyantri Mekah Madinah Jabal Qubais tempat penggemblengan para sufi sebelum Arab dikuasai Ibnu Saud ayeuna mah jadi Arab Saudi kapugeun mah Hijaz eta teh naik Abdullah bin Saud didamping ku Abdullah bin Abdul Wahab sehingga menjadi Wahabi Wahabi alim sebut Wahabi jadi Salafi akhirnya orang-orang kita gabung ke Salafi Wahabi awalnya singkat ya tuh jadi sawah we Salafi Wahabi nah sawah eta cirina apa naik ke jalan ke sawah osok di ngatur jalan hadirin ihwani rahimakumullah ada bentar nah Jabal Qubais kapungut tempat penggemblengan para sufi ieu Snokkhurgronje lebat kadinya diajar anjeunna oge tos kapenak oh iya kesimpulan anjeunna dina laporanna dipasikeun ka Badan Strategi Angkatan Darat Belanda kenapa minoritas muslimin itu bisa menjadi kuat karena ternyata dia yang mengamalkan ajaran Islam kafah tandanya di dalamnya ada seorang sufi ada pemimpin thariqah ada seorang mursyid. Kenapa bisa begitu? Dia punya jiwa badar, jiwa nak perang badar.
tong boro meriam dan lain sebagainya. Meriam belina ge siap disikat gitu. Punya jiwa badar. Apapun permasalahan di depan dihadapi, tidak ada rasa takut di dalam kalbuna. Itu. Nah, maka anu kieu anu bakal nguatkeun pribadina, sehingga kenapa mereka tidak takut dengan senjata, dan kenapa mereka tidak mempan dengan senjata? Karena kalbunya terhubung dengan mursyidnya, terhubung dengan Allahnya. Siang malam dia terhubung, bahkan ketika tidur pun dia terhubung di alam malakut. Ruhaninya di alam malakut mondar-mandir, bahkan sampai mendapatkan informasi dari alam malakut jika tidurnya diatur dengan ilmu torikohnya. Diserahkan kepada strategi angkatan darat, diatur. Setelah ditemukan, oh iya nu mayoritas tidak kafah, hanya mengamalkan Islam dan iman. Buktina mengamalkan anak ilmu fikih dan tauhid, tasawuf tidak ada. Iya kafah, tapi nggak bahayakan. Setelah dipelajari lebih lanjut, akhirnya dibentuklah sebuah rekayasa, diadu domba, Pak. Diadu domba. Karena diadu domba, orang-orang yang tidak bertorikoh, ulamanya diangkat di pendopo, dibikinin dinas atau napi lembaga khusus keagamaan, aya nama KUA betul. Terus anu iya diprovokasi, dihadapi provokasi melalui umat, tiluhur diprovokasi melalui ulama-ulama. Akhirnya termarginalisasi, tersisihkan nyisi para sufi. Nya buktos ayeuna makam-makam teh aya di posisian. Ieu pernah diteliti oleh Raden Haji Unang Sunaryo, ikhwan ikhwan pengasahabah, mantan Bupati Kuningan. Kak langsung ke Museum Leiden Belanda. Aya bukuna Sejarah Suryalaya anu warna biru ipis, pangaosna 10.000 bisi bade meser. Anjeunna katos meliti ka Museum Leiden. Ternyata Belanda menemukan nepi kadinya. Akhirnya gitu. Urang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Ku Allah dipasikeun Islam secara kafah. 3/3 urang apa? 2/3. Islam dengan fikih kanggo raga urang, iman dengan tauhid kanggo ruh urang, isa dengan tasawuf kanggo rasa urang. 3/3. Manusia sampurna kan? 3/3. Insan kamil. Oh, apa ya jama insan kamil? Mun manusia ragana hungkul eueuh ruh, meureun tinggal mayit disebut nanya. Aya ruh teu aya raga, meureun jurig atawa uka-uka. Aya raga jeung nyawa atawa ruh eueuh rasa, make baju teu make baju teu boga kaera, dahar di mana wae teu mirasa. Nu penting mah aya nu bisa asup kana rasa, bari teu nyaho rasa. Nu kitu ngaranna nu gelo. Milih bade jadi mayit, uka-uka atau nu gelo? Pilih. Anu sampurna tilu, raga, nyawa, rasa, jismani, ruhani, siri. Aya tiluanana tah. Tah anu kieu manusia sampurna. Maka Islam sampurna ge Islam anu tiluanana masuk Islam. Nyata raga ku rukun Islam dengan ilmu fikih ngalangkungan mazhab, ruhani ku rukun iman ngangguan ilmu tauhid diatur teknisna ku firqah, rasa lebat Islam ku ngalaksanakeun rukun ihsan ngalangkungan ilmu tasawuf teknisna dina thariqah gitu. Panginten urang marupina raga nganggo mazhab Syafi'i, ruhani nganggo firqah Ahlus Sunnah wal Tamihan, Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah Maturidiyah atau disingkat Aswaja Asmar. Nah make kitu sabab aswaja dilebat Ahlus Sunnah oge dilebat aya 2 yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah Maturidiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah Wahabiyah. Nah itu kita masih kena mengklaim Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka kudu ditambihan aya nama aswaja asmar, pemi itu aswaja sawah itu. Akidahna anjeunna uras uluhiyah rububiyah asma wa sifat. Ngaharamkeun akidah eta minta doa ka guru, musik hukumna eta nu benten nama dina asma wa sifat. Hadirin ikhwani, rasa ngalaksanakeun rukun ihsan, asup kana ihsan ku ngalaksanakeun rukun ihsan ngalangkungan ilmu tasawuf
teknisnya diatur ku torikoh urang torikoh Korea anak Samaria pondok pesantren Sur tuh alhamdulillah 3/3 Pak urang Islam urang lain Islam nu gelo hartina Islam fik hiya hungkul Islam urang lain Islam uka-uka hartina tauhid hungkul Islam urang lain Islam mayit tadi fikih nu katilu Islam urang lain Islam gelo hartina ngalaksanakeun fikih jeung tauhid hungkul tapi Islam urang Islam sempurna fikih tauhid tasawuf aya maka kantun ngamalkeun upami ieu harus mampu diamalkeun maka nilai-nilai mi'raj Rasulullah SAW insyaallah tiasa di-download Pak insyaallah da terus jelas ku Allah fasilitasna dina Al-Quran surat Bani Israil tadi disebutkan subhanallazi asra bi'abdihi saha anu diperjalankeun ku Allah teh hambana saha anu dimaksud didinya Rasul Muhammad sallallahu alaihi pertanyaanana kunaon teu make nyebat langsung ka Nabi subhanallazi asra bi Muhammadin mina masjidil haram kunaon teu kitu gitu. Ya disebut hamba. Surah Al-Balaghah min itlaqil amba iradatil khas yang ditulis umum tetapi yang dimaksud khusus. Nah, biasana mun kalimat kitu diungkap ku Allah berarti aya makna lain di dinya. Hartosna naon? Saha wae anu asup kana kategori hamba bakal diisra jeung diirajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Asal lebat kana kategori hamba. Nu kumaha kategori hamba teh di tafsiran bil ma'sur di tafsiran di surat ayat Al-Qur'an surat nomor 25 Al-Furqan genap 3 wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna ya hamba Allah henteu sombong wa iza khatabahum jahiluna qalu salama aya anu nyaci make seri nyaci maki seri mikanya kanu mika ngewa tuh walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama ahli salat malam tuh asa ka urang cek pajaja teh teh ya kitu asa ka urang cek itu walladzina qalu nusok ngadoa rabbana sif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama wa innaha sa'at mustaqarra wa muqama tah hamba Allah teh hiji tadi henteu sombong kadua sok mikanya kanu mika ngewa tuh tanbihna nu katilu tukang amalia nu kaopat sok kadoa robana sifana gampil buka we Al-Furqan 3 di ke akhir itu nu kalima walladzina iza anfaqu di mana mahina infak tara berlebihan infak infak kamera oh di kamera wakaf atau sedekah karena yatim kamera update status pasang di IG dan sebagainya tah iya teh kada hati-hati usum medsos urang diceklak dijalik ke kana ria yang tidak disadari itu hayang kapuji memang tidak ada tidak disadari tah hamba Allah tidak berlebihan sacukupna we gitu aing loba duit aur-auran teh nepi ka beakeun keluarga eueuh berlebihan pediting teu gitu tidak pernah zina tidak pernah membunuh bila pun itu pernah dilakukan segera dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala bageur Allah mah rek kumaha hancurna urang rek kumaha ruksakna urang rek kumaha kotorna urang ketika dia datang kepadanya diusapan deui nyaah kawas kolot saur pung bapak hayang nempo cenah Acep pangeran bungkeulekan kumaha aya pangeran bungkeulekan aya saha tempo kolot dipikir jeung dirasa-rasa heueuh isuk-isuk geus ngamuk ka kolot aduh songko kadang tunggang tinggang kadang bubat beubeut kabur sore datang diusapan deui ke kolot minta duit dibere deui ke kolot isuk teh ngapadung di wae tah ka kolot teh datang mah anggar diusapan deui dipikanya deui ngaranna ge anak atuh gorengnya aku gorengna alusnya aku alusna solehnya aku solehna bangornya aku bangor geuning kolot teh pangelan bungkeulekan gitu tah tempo cenah kolot tuh hayang nyaho pangeran bungkeulekan makana dina Al-Qur'an oge pan kadua posisi Allah teh kumaha nu kadua teh wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu
Allah ngawajibkeun supaya maneh henteu ibadah henteu bertauhid kecuali hanya unggul ka Allah. Wabil walidaini ihsan, jeung gawe hade ka kolot. Allah sepuh, Allah sepuh, Allah sepuh. Hadirin ikhwani rahimakumullah, ieu hamba Allah tos jelas di Al-Furqan. Hanya urang moal mampu ngamalkeun eta lamun teu boga ilmuna jeung teu boga guruna. Tah ieu guruna parantos aya pa urang mursyid. May yahdillah fahuwal muhtad. Jamaah diberi hidayah, dia berjalan dimanapun, kapanpun, apapun masalahnya, apapun yang dihadapinya, disinari oleh hidayah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah yang mendapatkan bimbingan dari mursyid. Yang disesatkan, tandanya la tajida lahu waliyya mursyida. Orang yang disesatkan oleh Allah, tandanya tidak pernah dipertemukan dengan guru mursyid. Menggunakan lafadz lan masuk pada fi'il mudhari, artinya never and never, tidak akan pernah sama sekali. Urang parantos dihaturkeun ku Allah, guru mursyidna, ilmuna parantos aya, ayatna tos jelas. Kumaha ayeuna urang bade ngadownload nilai-nilai Mi'raj ti Rasulullah, warisan ti Rasulullah anu dihaturkeun ku Allah. Maka teu aya deui pagawean urang kecuali amalkeun thariqah kalawan nya keur ngahontal kabagjaan zahir batin dunya akhirat, keur nyingkahan kagorengan zahir batin dunya akhirat. Eta hiji tos aya di dinya tilu kantun amalkeun urang supaya urang jadi hamba, supaya urang diaku ku Allah karena kelompok hamba Allah. Hartosna urang dibaparing kamampuan hirup henteu sombong, urang dibaparing kamampuan mikanya kanu mika ngewah, urang dibaparing kamampuan ngalaksanakeun amaliyah, urang dibaparing kamampuan kanggo sedekah, urang dibaparing kamampuan kanggo doa. Ngan kur hiji simpel guru mah amalkeun thariqah kalawan nya-nya. Tah kalawan nya-nya napa? Margi thariqah teh bersikap hati-hati. Sing arapik, ari arapik teh hartina mah serba apik. Di Suruyalaya mah sim kuring ngadamel istilah deui arapik teh amalkeun, rasakeun, pikirkeun. Mikirna ke terakhir. Nu pertama amalkeun, kadua rasakeun. Margi amanat pangarsa dina kuliah subuhna teu cukup diamalkeun euy, kudu bari dirasakeun. Maka zikirna kudu bari dirasakeun hadrat teu malaweun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ieu mikir ka sawah, mikir ka kota, mikir kana pagawean, tah ieu teh teu acan dirasakeun. Waktu zikir ulah mikir, waktu mikir kudu zikir. Gitu. Naon margi zikir dibacana oge pertama dina Ali Imran hiji 82, ciri ulul albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Mikir nomor 2. Maka dina zikir tidak boleh mikir, karena dina zikir menuju ke hakikat orang ke Allah. Lamun mikir nyari arti wae, boga masalah. La ilaha illallah. La cek guru teh pasahkeun ka Allah, tapi kumaha ya di mananya jalanna? Di mana syariatnya ge masahkeun ka Allah dan teu kapikir syariat. Eta nyareat. Lamun ngahakikat, la ilaha illallah paduli amat aing masalah. Nu penting mah Gusti nyangakeun. Hiji abdi paparing kemampuan yang hareupan ujian. Jiwa ulah nepi ka cilaka hancur karena urusan dunia. Kadua paparin kemampuan kanggo ngahaturkeun solusi ka manusia-manusia bermasalah sareng abdi. Gitu. Maka dina zikir fokus, pikir dijadikan satu sarana pengaduan keluhan orang ke Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dari urang mah ulah-ulah dirasakeun. Ya, zikir seriusna oge kadang teu. Ah ilaha illallah, ah ilaha illallah, ah ilaha illallah. Ngabalas lawe ah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mah papa keur dikir mah ke rasakeun dagulan heula. Aduh eta dikir kawas kitu. Mangga bade wusul kumaha ka Allah syariatna wae parantos ditinggalkeun. Ngahajakeun di HP-na teh disimpan di payuneun gitu. Gitu. Batur mah minimal di silent atau di off ka datana.
maksimal di Pareman ieu mah ngahajakeun di payun naon da bisnis 100 juta anu miliaran bisi leungit geus eleh Pak eta tas eleh la ilaha illallah nah henteu ngabentuk kana qalbu ngangkurina letah teu asup kana hate la ilaha la teh nafyu jinsi ilaha anu dinafikeun eueuh pangeran ari ngaran pangeran teh anu dipuja, anu diseja, anu dicinta, tempat bersandar, sumber ketenangan, sumber kebahagiaan, jeung segala sumberna eta nu ngaran pangeran. La ilaha nafiyah jinsi saur alih mantek la syai'a min kulli fadin min afrodil ilah. Tidak ada satu pun dari jenis ketuhanan baik yang dipuja, diseja, kemudian dibanggakan, dicinta, sumber kesejahteraan, sumber kebahagiaan illallah kecuali Allah. Tapi dina kalbu urang aya keneh urang bungah ku dunya ya. Aya keneh urang sieun leungit ditinggalkeun ku dunya. Bukti eta HP dihirupat keur dikir. Bisi-bisis urang beak. Tuh. Ya. Maka mana la ilaha buang minimal urang nuju dikir piceun sagawe pikiran HP jauh kok kan bisi urang teu acan tiasa ngabadi tip ujung TV di sada pareuman heula gitu tah pareuman heula sagala rupina dikir eta fokus kana naon fokus ieu mah kana robitoh gitu qalbu kana zikir hobi tapi zikir hobi teh lain disebut diingatkan Pak bingung ya nyebut mah kumaha tuh la ilaha illallah di dia kudu nyebut zikir hobi diingatkan maksana la ilaha illallah la ilaha illallah bidor bin sadidin la ilaha illallah punten saya senake ini mah maksudna tah minimal kawas kitu zikir nu kieu minimal urang memenuhi naon anu diparentahkeun ku pangarsa kudu bari dirasakeun syariatna zahirna tuturkeun sakumaha petunjuk ti guru urang pangarsa wakil takid dikir kudu kitu kumaha posisina kada wudu cek syariatna wudu sempurna aya sora kadangu ku urang aya tekanan illallah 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 aya tengah syariat eta kada ulah dikahilang masih gancang ge da aya terbiasa aya tekanan apa masih aya tekanan Pak ayo nu teu biasa eueuh tekanan ilah alah tegeunah teu baru wibawa sorana oge jadi batu teu asup neungel ketrek cek dunungan teh cek anu nitah aing ira beres aya pagawean geburu kiamat batu teu bebeus atuh cenah kitu sementara qalbu asadu qaswa leuwih teuas daripada batu lamun teu ditugar lamun teu digedarkeun bade kumaha maka pantas atuh qalbu urang bangkar warah wae da heueuh geuning narima si narima talkin si atas talkin eta tapi teu diamalkeun geus diamalkeun teu neangan ilmuna kawas monyet ngagugulung kalapa di tahun meureun Firaun cek paribasa di tahun Firaun keur ngorakeun nepi ka ayeuna eta monyet ngagugulung kalapa we teh naon diomongkeun paling nyahouna teh diomongkeun ieu kalapa si kidul deukeut laut panghadena salam dunya batuy kumaha cara ngolahna supaya jadi minyak alus teuing teu apa aya nu nyaho ngamalkeunana kieu carana tapi teu digawean dibawa wae eta kalapa teki euy kieu wah panghadena Surya Laya panglobana mursina kieu kumaha ngamalkeunna ka ditu ka Surya Laya itu atau kumaha ngamalkeun kitu ngamalkeun mah tapi tidak ada taksir tidak ada jejak di dalam qalbuna sabab manehna teu serius dina ngamalkeunana maka amanat Kang Haji kamari simkuring sateuan mios ka dieu ka para ikhwan sadaya upabiya khusus para mubali keur ningkatkeun sagarupi kade amalia sabab eta bakal janten kunci ilmu tina amalia aya janji Allah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun Al-Baqarah hiji 5 hiji nu ngamalkeun 3T nu tadi teh 3T fikih tauhid tasawuf nu ngamalkeun nu tilu ieu Allah bakal mengajarkan ilmu yang belum dia ketahui ilmu laduni
Ayolah ayeuna orang beramal we keur ngadonot ilmu ti Allah teh. Gitu. Maka nu paling utama urang ngadoa ka Allah setiap badan tepa, setiap detik. Ya Allah, papari abdi kamampuan kanggo ngamalkeun zikir. Sakitu bae. 7 kata. Ya Allah, paparin abdi kamampuan kanggo ngamalkeun zikir. Itu. Ya Allah, paparin abdi kamampuan kanggo ngamalkeun zikir. Ya Allah, paparin abdi kamampuan kanggo ngamalkeun zikir. Eta apa? Ada yang salah atau ada yang kelewat dalam kehidupan kita. Kenapa kita tidak bisa meningkat? Rizki kurang, kita laporan kepada Tuhan, kepada Allah. Anak bermasalah, kita laporan kepada Allah. Pasangan bermasalah, kita laporan kepada Allah. Ketika kolbu gelap, kita tidak mampu mengamalkan ajaran, tersadar orang sehingga telaporan ke Allah. Ngarasa diri mampu, nu gitu teh. Setiap orang yang tidak laporan, tidak mengeluh, tidak mengadu, merasa diri mampu. Teu bebeja we ka Allahna teh. Itu padahal saur Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Muhammad sakali-kali ente moal bisa mere hidayah. Allah anu mere hidayah kanu dikehendakina. Maka supaya Allah ngeresakeun apa hidayah ka urang ngadoa tiap detik tiap saat. Minimal atuh doa anak kudu tadi teh Allahumma hdina fiman. Tah kitu ya barang tepan teh saat zikir teh. Bari di robito manna dirinya teh ka pangarsa Abah. Allahumma hdina fiman hadayat. Penting robito teh. Wajib bah. Wajib. Bayangkeun. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Salat langkau sebagaimana aku salat. Kunaon? Mane salat euy? Tuturkeun aing, kumaha aing saur Nabi. Nah sahabat da mane mah teu nempo malaikat salat. Kami nu nempona di langit. Ah, maka sahabat ningali Rasulullah. Ketika Rasulullah wafat, generasi kedua, generasi tabi'in penak teh sang Rasulullah. Henteu. Maka udah tinggali saha? Sahabat. Sahabat ketika netepan cing kira-kira margi cek Rasul kudu kawas kami salat, maka sahabat ngabayangkeun Rasul teu? Ngabayangkeun. Ya. Prak. Atuh tabi'in teh ningali sahabat, oh Ibnu Abbas kieu ya netepan, oh Sina Ali kitu ningali. Katingali netepan Sar Imam Mujahid misalkan. Oh kieu. Praktek. Ketika sahabat datang aya, ya tabi'in ngabayangkeun sa Rasul atau sahabat. Nah margina teu panggih jeung Rasul mah sahabat tuh dibayangkeun teh. Sahabat ge maot kantung generasi kedua ya tabi'in. Maka generasi katilu henteu terpaksa sahabat kan ningali tabi'in. Saha nu ditingali? Tabi'in. Ketika tabi'in teh aya, saha nu dibayangkeun? Tabi'in. Daras. Maut muncul generasi ke-30 cing anu dibayangkan anu ditinggalina Rasulullah sahabat antara generasi 39 29 ketika generasi 37 maut anu dibayangkan anu dibutuhkan ku generasi 38 anu mana 37 38 iya orang-orang 38 lamun maut generasi 37 dan nu dibayangkan 38 37 cing hari orang generasi kasabaraha apa? Jadi orang 37 38 leres teh da silsilah ka 37 pangarsa urang murid berarti urang ka tuh leres lamun akang rabitoh ka 38 ka abdi wah cilaka kang abdi mah 38 sami kuluna ka generasi 37 mata lamun anu nanya nyari akang 37 38 abdi mah. Nah sebagai murid lain mursyid maksudnya teh gitu. Jadi rabitoh abdi ka 37 kartos ya rasional nyamun memang gitu saresna gitu berarti urang salevel tah ya ya berarti orang salevel gitu da urang mah 38 gitu lah mungkin 39 luhur kena urang mah 38 gitu tah gitu sejarahna Robitoh pun tuh saya sebenarnya nyindiran tapi ngobrol ke sejarah Robitoh gitu silih bayangkeun gitu maka kiatkan teguhkeun Robitoh
DRM, zikir robitoh muraqabah. Saur Tuhan Syekh Abdul Qadir, kamu meningkatkan qalbu supaya usul ke Allah. DRM, zikir robitoh muraqabah. Muraqabah itu mengintai rahmat Allah. Amaliyahna DKM, zikir khotaman manakib. Zikir khotaman manakib. Dina batina DRM. DRM, zikir robitoh muraqabah. Ieu mah teras. Ilhawai di mana we zikir robitoh muraqabah. Gitu. Bumi Kasuruyalah ya, ugi ngobrol ge 3M, masjid, madrasah, makam. Eta. DRM, DKM, 3M itu. Masjid, madrasah, makam. Maksudnya madrasah ngaras. Ari ngaras bahasa Sunda lain. Dina kamus bahasa Sunda pangarsa Surya di Brata, sakieu teu aya mana ngaras. Ngaras dina bahasa Arab aras. Jadi setelah ngaras kali itu teh ngaras di dunia tah lieu nu bakal nyerak urang ka aras Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwani rahimakumullah, rupina sakitu anu tiasa dihaturkeun puncak tina diskusi urang, obrolan urang dina dinten ieu intina urang sing tiasa syukur nikmat parantos ditepakeun sareng guru mursyid. Cara mensyukurina ningkatkeun zikir. Idza zakartani syakartani, anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Tingkatkan zikir orang sama dengan orang syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Meningkatkan zikir berarti orang meningkatkan kualitas hidup orang, raga, nyawa, sang rasa. Ningkat eta mudah-mudahan orang lebat karena kelompok hamba Allah. Upami lebat karena kelompok hamba, maka ku Allah bakal diisrakeun, bakal diirajkeun. Hari Isra nama alhamdulillahnya seringkangnya jalan-jalan gitu. Isra nama gitu. Peting-peting ge osok sim kuring tadi peting pan ka dieu teh atas Isra nama disuruh yalaya ka dieu kantun i'raj. Insyaallah Pak, upami laras diamalkeun bakal di'irajkeun. Minimal i'raj ruhani. Nah, dina waktu sekolah dasaur Sayyidina Ali waktu sekolah ruh urang teh ka alam malakut. Tah sing karaos terbangna hiberna urang ka alam malakut. Kumaha carana? Bade kulam baca bismika kulhu 3 kali falak binas ayat kursi ya latif ya latif ya latif warisan ti pangarsa ya latif dugi ka kulamna. Mudah-mudahan Allah ngaturkeun hidayah ka urang sadaya, berkah karomah pangarsa Abah amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina itu nuka pihatur hapuntenah apa ya, kakirangan oge di sadaya. Mudah-mudahan urang sadaya selawasna ayatnya kajembaran rahmaniyah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.